sakti aya nu leuwih sakti dewa kawasa anu leuwih kawasa saha tuh pangeran kaula nu ngajadikeun dewa nu ngajadikeun bumi langit sawarga katut neraka jeung pangeusina saha Allah jenenganana Allah anu jenengan ku Allah teh saha laisa kamislihi sayun moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge properti dina dat oge aya 3 dat mutlak dat muqayyad dat katarosi asmana Allah af'alna kun payakun sifatna Rahman Rahim ta Rahman Rahimna ieu welas asihna anjeun ge kabagian keneh jadi pangurus hartina robuna teh pangurus sok langsung keneh kanu kagungannya eta jenenganana Allah eta alamat keur anu diibadahan nu sabenerna alam anu pinuh ku romantika kahirupan ieu doh kumaha wa sakurang-kurangna iman jeung takwa mah mata kasihir ku urusan dunya dulu kadenan Pak wallah anu mamalana teh jadi ubud dunya gitu eta jadi budak ka dunya dudunya teuing dengdek kana dunya condong teuing kana dunya padahal aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat tuluy ulah di akhirat ngan napas beak bece ulah dipotong-potong bapak urang kan bapak akhir bapak gubernur bapak urang nu bagur teh da urang di dunya mah ngan ukur sama ngimpi jang ukur bayang-bayang di dunya mah mun dina film teh mah sinetron dunya mah deuleu tah ayeuna urang lamun hirup berat teuing kana urusan dunya mamalana kumaha kagenset kudunya jang bakal diperbudak kudunya wallah dipake babu kudunya teh petak hirup ulah kakonengan teuing malah pangandikana Gusti nu kagungan urang kitu cenah bos nalika ngobrol jeung dunya dunya teh bisa ngobrol jeung pangeran puguh bisa bukan bisa ngomong dunya ge hei dunya dawuhan pangeran teh hei dunya gerak perbudak ku maneh eta manusia nu sujud ka maneh nyatana kana dunya gitu astagfirullahaladzim wah eta merupakan marukuma laras Pak jadi hei dunya gerak perbudak ku maneh eta jelema-jelema anu sujud ka maneh gitu heeh kadua kalina hei dunya gerak sujud maneh ka eta manusia anu eta manusia teh salilana bakti ka kami gitu merukan teh dunya bakal sujud di mana manusia geus bakti ka ilahi pilih sabab pamilih geus aya di silaing dewasa eukeur gede geus nu matak dina lebah dieu di dieu pentingna kadewasaan teh diperlukan dewasa teh di dieu kadewasaan ulah bubudakeun ari hirup geus kolot tapi bubudakeun ari hirup geus kolot tapi bubudakeun keneh tah eta ulah ilu we budak dar geus kolot teh bakal dianting dengan asal baranan rencangan urang jadi si horeng dunya mah saliwat lir caina daun talis atau saliwat da urang teh asa teh ti akhirat ya bohong jelema ngaku urang Kuningan urang Cirebon urang Bandung urang Pasawahan padahal itu teh saasa jeung sabaka penghuni asli nama akhirat gini dulu
tapi nah sok kada-kada keungnya palamun urang dek paeh teh nginget-inget paeh muringkak rasanmu sabab naon teh berat kadunya teh deng-deng ting kadunya lamun urang berat ka akhirat tah salah deui da kudu bae atuh serba salah hirup teh oh jadi ulah tingkah akhirat ulah saimbang dah balan imbangkeun balan oh kudu balan apa sih teh butuh dahar beureun butuh nginum butuh udun gitu jadi loba pangabutuh di dunia teh jang si lain salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan negara jeung bangsa sok cenah ngajawab eta leungeun teh ti ayeuna engke di alam kubur sama engke we engke teh kumaha ayeuna cenah ropong teh engke we ayeuna leungeun cenah ngajawab cenah aya gunana keur ka balarea khairunas anfa'uhum linas jadi panghadena jelema nu aya gunana keur balarea kitu eta jadi jawab ku leungeun ti ayeuna cenah ngocomalah ulah sina ka manakana cuma engke we di alam kubur ayeuna jawab kita ku leungeun loba kahadean geus sok itu jalan-jalan aspal gedong-gedong nu ala gereng teh na eta teh jawaban saha ada jawaban leungeun da lain menang nu buntung teh batur mah geus nyieun kahadean tapi kaloba ka urang bener loba sok urang nya dola euy oh main layangan teh si lain boga unek-unek naon da wala sok sok sia ulah baeud wae ka nya Joe pagadagan teh baketut aya kahayang teh sok ngomong awas anu bingung bade amek kayang teh sok nganyungcung wae kayaknya sok curahkeun mana halis lagi nyingsat maksudna teh kuring doakeun dek ngagugat ka para dewa jang ngusap beungeut jang istighfar ulah lalabora alingna eueuh cenah ngasup ka sawah istighfar jang na kuring boga dosa naon maling gedah henteu ka pabriko kitu meunang di negara dek nuntut keadilan kuring mah supaya walatra gitu mana bener mana bapak tingali tong boro nu kagungan panon poe anu sakitu adilna Jablay di Caangan bangsat di Caangan tukang kroki di Caangan nu iman di Caangan aya panon poe Arab atawa beri cacak panon poe komo nu kagunganana nah mimpin negara nepi ka teu bisa tegas dina mimpin ka negaraanana wallah eta aya wae sistem pemilu loba kasieun loba karempan nu matak ngajadikeun pamimpin ulah nu borangan ulah sieunan teh kitu sieun ku jurig lain ku pocong sieun ku pocong lain sieun naon sieun teu beunghar sieun teu lega sawah sieun teu anggeus gedongna sieun teu boga mobil mewah tina loba ka sieun bakal tega ngahalalkeun kana suku pacara la elah kumaha lamun anu newak sia teh meupeng lineuk aing tewak sok panena ya loba laborati sia teh kumaha lamun anu ngaduruk lamun aing diduruk loba keneh kai nyieun deui aing bener tapi aya di Linggar Jati aya kasieun mana teh loba bapak ngawidian nuhun teu widi abdi rek init ka sawarga eueuh jang aditu ulah lalabora kang mun nya kitu deuleuh dewek moal bisa nyarek piraku dewek kudu gelut jeung si lain ulah euy hak teu naon tapi urang teh ngabogaan kode etik jang kudu boga etika urang mah birokrasi kudu nyalur kan kudu bener boga budaya eta urang teh
martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budaya geus aut-autan ruksak bangsana, sedangkan budaya teh nu aya patula patalina jeung peradaban. Maksudna silain KRT heula, KRW heula ajen teh jang. Oh nya murokan teh sarua pemerintah tage. Warga negara anu hade jeung nu iman anu takwa maati uloha wa ati urasul wa ulil amri minkum. Dah. Tuh, dina Quran teh jang. Kudu nete Ngan di mana geus beneng cewek ilaing jeung ilaing sok kembali deui ka anjeunna. Bener. Kudu titih kudu nete teraje. Oh, nete taraje nin sakamalan nung tiklari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta. Parapah gedang. Ngan lamun dunungan tengidinan ulah cilaing wayahna. Sabab naon? Sabab bisi bentrok yang antara silaing jeung pamimpin urang. Pan teu lucu geus bentrok. Pamimpin jeung rakyat. Teu lucu. Lamun silaing bentrok. Mau picontoheun teh. Oh jadi ti bapa mah parantos aya. Heuh, sae abdi bade wawartos kadunungan, Pak. Eta ge saya idin ti kalau teh mah. Wayahna milua najis. Sieun. Ceuk itu teh meureun sia, tina meureun cepot nu nitahna. Tah dengekeun. Moal teh diseng. Bayangkeun ku silaing. Moal teh disengor akang atuh. Eling si teh dola. Udah mau mawa eta keun urang geus gem-geme dina hate. Urang saya aya di. Oh salah kitu teh teh. Cing aya gunana keur balarea. Detik buri nu kitu teh. Tingali. Bener sopoe Kang kita lah. Lamun aka daek lempang ka kampung-kampung masih keneh loba janda-janda tua. Nya, janda-janda muda, mari dong. Siapa mah kajana anak-anak yatim yang membutuhkan kasih sayang. Budak yatim piatu butuhkan perlindungan. Keun bae aing loba anak oge asa geulis indungna. Adinya wae siapa mah. Siapa mah da kitu wae. Geus dikawin mah karena budak mah disiksa nya. Sakitu abdi bade mios ayeuna Pak. Heun ulah mamawa dewek dolah palalaur. Milu perlu saksi sece batur ngobrol cilakaeun lalawara cing menghari bangkeun gablek naon sece STNK mumpung aya nu wani tong dicarek antur we ka beungeus buleut nek batur ngobrol kadunungan heula bade ayeuna jig ini jang sok tuturkeun kuring geus aya restu ti kolot aduh kunjungan abdi semaheun abdi dama-damaeun abdi guru ratuwa ngatua karo kadang tua boga dulur panggede nak mun lalaki wajar di aku bapa seolah-olah gaganti bapa bener teh mun boga dulur panggedena awewe meureun seolah-olah gaganti indung doana ti aka oge sedih aing gitu-gitu ku sia paingan turucun cepanona mah permios Pak Jigi ini jak assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes aduh ai geus wawartos onaman moh kawas kasasama we ka aing si goblok pake ngajemel sekarang kan ditah ini teh Pak aduh tong ngenyot jang tengahnya ayang pas aja emak beren katanyaan ku indung air rasa teh kasih wetik Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Sampurasun rampes. Sok tuturkeun jadi adi kayaknya. Ai teu dituturkeun melang geus sok euy. Ada hariwang atuh. Oh, di jalan bisa ya naon-naon, ai kitu mah bisa ya naon pan. Aduh. Wah. Awas ki. Kita bener. Hop. Us. Abdi nyari teu Pak. Ngeus ini. Aya dipake jeung nanyakeun ka kolot. Anak-anakan.
kapihatur anom nuhun dolar sama kapihatur nuhun pot cager ibar bulan usum naon di Tumaritis Sumawi abdi teh agan gagal panen di Tumaritis deh waktu kuberit gagal panen nuhun 2 hektar teu kaala bulan kuberit sanes kagaringan sanes wajir sanes naon dialah we kun boganya abdi mangalamun kudu bogana dan kemalak tinggal di dunungan baut eta deh heureuyan atuh lain di Banyolan itu sing ningali sikon aya rek heureuy kudu keur guligah jelema teh eta mah teh dununganna we pejabatan teh nyaho seni apa san nepi ka sawarga teu acan agan tebih keneh wayahna ulah dituluykeun ulah ulah maksudna ya cek aing oge harita dina riungan di karaton aya saha son Pandawa sadayana tuluy Gusti Batara Gusti Baladewa saha anu nya tujuan maneh ini ka sawarga Raja Amarta Gusti Prabu Yudhistira maneh apal teh Uwa Batara teh tugas Mahatunggal pikeun garengseukeun pacogregan sumuhun tah asa dilengkahan Uwa Batara sedengkeun di mana aya naon-naon di kasawarga teh hubungan anak kuring jeung Uwa Batara tapi kumaneh teu ditoli teu dihargaan artina teu dihargaan ayeuna teh Pandawa dibenduan ku Uwa Batara ku Uwa Baladewa wah kang dosaku bakadamang Uwa Baladewa bakadamang Uwa Batara seug upama maneh gagal tetulus ngagugat ka dewa oh gitu iya eta persoalan gan ulah disakompet daunkeun abdi ge salarasna mah teu satuju ka Tumaritis teh sieun aya urang Kurawa milarian di Sidawala tah naik bisa jadi mawi kulan ku abdi ge carek Sidawala teh oh jadi maneh teu satuju Sidawala ka sawarga henteu agan henteu agan bisi pajakeun ti teh ku abdi sing jeger abdi sumana ge supana ge daek sok abdi sumpah daek gonok gitu sing burutan tilu kacamatan dan wayahna doa panuhune gan tos pameng abdi teh teh kagok borontok ka palang-belang geus kagok kali ulah geus kagok kali ka teh dicarek ge teh neutreg lanceuk deuleu lanceuk jeung bapak tong boro lanceuk geuning dunungan ku kuring teh digugu nyaan sia teuing sia eta mah neutreg teh nu kitu teh noyod geus beuheung bagong teh nu kitu teh oh nyata kitu teh nyaho aing boga penyakit jantung teh kaprewas manehna mah teu kaprewas aing mah jadi we bisul beunyeur teh dina bujur wayahna balik deui moal tiasa wangsul deui abdi era kucai di mana turun ti luhur gunung tepan kajen saah leleberan mun di Bendung hoyong dugi ka Jucungna abdi manggan ulah bakal nimulkeun papaseaan lamun maneh teu meunang dicarek Gatotkaca salaku keamanan negara bakal ngayakeun tindakan anu berat ka maneh sanaos sakumaha beratna tindakan moal benang disingsieunnan abdi aduh astagfirullah eta teh teh nangtang ka dunungan teh aing teh kumaha teh dunungan anu sakitu bageurna sia bakal teh lebaran atuh bakal lapur beuneuh teh THR teh lapur atuh makanya sia teh pasti moal dibere THB THR moal tiasa dihalangan agan abdi Gatotkaca salaku naon di negara keamanannya demi ngamankeun Pandawa Getring jeung Uwa Batara Gatotkaca bakal turun tangan ngarti abdi mau ulah dicacanakan abdi mah cicing serius
jadi aing ka sentor jantung teh hupnap sia teh nungtun munding nungtun Raja Wisuna teh telepon gitu nya nyen pucuk tikirang teh wayahna dula dik beunang dicari ka bawa sabab Gatot Kaca salaku keamanan teu ridho ninggal ulah Batara ulah Baladewa getreng jeung sepuh-sepuh Pandawa ngarti ai kahartos maka hartos mungku abdi moal digugu sah-sah oge aduh aya eta manehna teh jadi tetep di kasawarga samohon kulan kurang ajar sia ditindak ku Gatot Kaca sae bade ngayakeun tindakan naon bae oge nangtang sakadunungan seolah-olah nangtang teh wah sarojing mengkak rezeki teh jadi sedangkan anu bakal kapang-kakak teh lain anu kursi lain dewek si gareng emak bapak sabaraha nu korban teh sagara papa ngabutuh cumponan kudunungan teh mau dicumponan proposal oge di mau di eta mau digugu mau di ACC paling dideum dikeluarkeun anak di mana ka geus pae sakali deui Gatot Kaca mun anjeun teu ngagugu dina harti Gatot Kaca bakal ngayakeun tindakan naon anu bari ditibankeun ka abdi mangga bener tega lara tega pati tega kurang ajar luas yang ngising pasti akan eta geus morotot tunungan lah beuna doala sing inget euy sing yang ka dewek euy baru-baru prototan ka dewek ku ge urang dewek geus ngeleper ke jantung pasti Gusti baeudan aing mah tong boro dipolototan kudunungan mah di baeudan saeutik samarampa urang mah mun asa teu gebleug naon-naon hirupnya ngomong oge beurang ayeuna moal tiasa bener maneh mau bisa samohon Gatot Kaca teh lurah Tamtawanagara samohon abdi keterang apa nangtang sia ka panglima sanes nangtang abdi mah mau ngagogo we nyaho tampiling Gatot Kaca naon eta agan ngakuna naon Praja Musti Prajawi Kalpalamatan dan Tawisesa sabta pangrungu Bajigiring tapak nenggala anjir teh dikeluarkeun makaning mejres ya pejet geus ngaluarkeun eta mah doala cing eling euy istighfar teh nya penyon si awak teh tinggalikeun aya rusak sekali mah teu lumpuh mah teh ai rumaos mah agan kagungan eta mah gawe tibankeun ka abdi bener mun tega pati tega kurang ajar leles anjir alah aya di kumaha teh bisa teh eta bieu kadengena anjir jarum puyuh paingan sidawala omonganna oh paingan wani rek sawarga disebut leuleus jurali teh deuleu jurali teh guyuk kan oh kan si lugaya kan bujeng hingga bisa nyaring teu bisa ngutekeun curug-curug acan bon amuing Kang tuang heula tuh eureus ya ada jeung sate alah di kumaha sia teh heula eta bieu heuh teh disebut leuleus nya sia satiruh metu nu ilmu nu ti aing teh teh didenget teuing nyagan sidawala teh kitu salaresna mah aya leuwihna sia aya leuwihna di lemur oge kitu kan tatangga sadayana Pak RW Pak RT megatan sadayana lulus jadi amuk ya ku pamajikanana wake di amuk dan nu handap dan nu leuleusna si eta naon ieu anu ditibankeun ka kaula dola walah nepi ka asa jadi kapuk ka ibunan kapas kahujanan duka naon da abdi mah da terang abdi oge deui
kaget. Ngajo aya nu nyeret jeung abdi teh kitu we. Wah kasurupan sih waranya. Oh, aya hodaman awakna teh. Moal kitu kukusan ulun. Wah, ketika daya luhur. Luluhur Sumedang. Nya. Wah, kasupan Cut Nadin gitu. Atau yang gelung meureun. Bisa jadi mau. Lah. Sing jagekeun deui teh teh kadunungan teh. Ulah begatkeun ti koro aing teh. Cing cageurkeun da ulah. Lah, Cageurkeun. teu tiasa. Goh. Teu bisa naon-naon abdi mah. Ya, si anu nyuruh teh yang Jaya Perkosa mah situ. Oh, bisa jadi teh. Atau yang terong pewot. Pagaya, wala terong peot. Lewatan sekar. Cing tulungan kalau hayang cager. Palai Damang, Iya. anu kagungan Damang saha? Cek. Pangeran. Saha pangeran teh? Nya percaya kaula teh. Ka para juata para sangat juata para lemanten bayar-bayar. Tah etan jadi salah mah. Salah kaprah teh eta. Sing sok penta ka dewa. Nun para dewa. Kaula minta cager para dewa. Aya karasana. Henteu geuning. Dasar. Ampun. Salah kaprah hatinya. Aisyah sok ganggu pemandangan batur. Kuring nanyakeun kita disamat dewa nu sok disemah. Heeh, cek. Lain ganggu pemandangan kuring mah. Cek. Gan Iya. dupi dewa aya inung bapaan, Aya. Batara Guru, Bapana. ai bapana Batara Guru, Ya pasti aya inungan aya bapaan aya ngaranna makhluk mah. nah itu disemah. Dah. Sabab di atas langit aya satelit. Cicing aya di luhur langit aya langit. Aya lagi. Di luhur langit aya lalai. Lalai mah diparahan ya tuh. Kayak gitu. Atau di luhur langit aya Korea. Korea. Oh di langit di mah aing aya Korea kecilu di rombongan. Korea Selatan pan. Korea. Korea. Dewa sakti aya nu leuwih sakti, dewa kawasa anu leuwih kawasa. Wah, aya. Eta oge. Saha tuh pangeran kaula? Nu ngajadikeun dewa, nu ngajadikeun bumi langit sawarga katut naraka jeung pangeusina. Saha? Allah jenenganana. Jenenganana Allah. Anu jenengan ku Allah teh saha? Laisa kamislihi sayun. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge. Properti Dina dat oge aya 3 dat mutlak, dat mukoyat, dat katarosi. Wah, liur aing bawa kanya mancang bawa kanya liur aing teh. Bapane dia. Iya. Allah jenenganana. Datna nyata laisa kamislihi sayun. Asmana Allah, af'alna kun payakun, sifatna Rahman Rahim. Ta Rahman Rahimna ieu. Welas asihna. Anjeun ge kabagian keneh jadi pangurus. Hartina Robuna. Robuna teh pangurus. Sok langsung keneh kanu kagungannya eta jenenganana Allah, eta alamat keur anu diibadahan nu sabenerna. Kuring teu hayang boga pamimpin, boga pejabat agamana eueuh dina hatena. Nol dina hatena naon sabab? Engkena bakal nines ka rakyat, bakal tega ngahalalkeun ka suku pacaran. Buktina bieu rakyat sorangan ku hanya diancam. Keur kapentingan saha anjeun? Jadi lurah tamtama teh.
kepentingan negara jeung bangsa. Aing bangsa mana? Bangsa Marta. Nah arek di Paehan. Nah arek di Tenggelan. Aduh, Karena republikeun geura sok. Republik. Kembali publik umum dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat. Oh, iya lain dari rakyat oleh rakyat ke marahnya anak-anak baru tikuk nih. Oh. Matak garanut oge. Oh, palu citra. Oh, rekeningna garanut teh. Rekeningna palu citra rekening kentung. Pikeun ngakrabkeun kaula ulah nepi ka mitos ieu ngalayang pikiran teh neneangan Allah. Oh kitu. Iya. Ulah jauh tina wujud, ulah anggang tina awak. Mun ngaji ulah keluar tina dirina. Wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Urat beheung jeung beheungna aya keneh antara tapi urang jeung anjeunna geus eueuh antarana deui. Walah. Eta Nun Allah, kaula minta cager. Tong cacarawokan da teu budeg. alo Ti mimiti buuk nepi ka awas nepi ka panon nepi ka suku kabeh ieu alat deteksi anjeunna yen urang moal leupas tina paningali anjeunna ngaliwatan raqib jeung aktif. dah Utekeun hate kana jalan anu hade. Sok tobat. Rumasakeun heula dosa. sumohon. Pinuh urang teh ku dosa. Balokot. Boh nu inget, boh nu poho, rumasakeun heula. Nya moal cager atuh sanajan dina hate, sanajan dina ngomong anu tarik, ari hate kotor keneh mah. Sumohon. Qad aflaha man tajakaha. Hak didinya domirna kana hate, bagja keur jelema anu geus nyucikeun hatena. Ngabersihkeun manehna. Tuh, da teu kukuringnya. Iya. Kusorangan geuning teteh. Percanten Iya. saha diri anjeun teh. Cing, anu sabenerna. Eta mah pangkat mah populasan, Cak. Saliwat teman. Saya teh dunungan. Mun eueuh tilam, eueuh keur aing. Reket. Cuma ke tilam kumaha saya tidak kudu make tilam da teh dunungan urang. Teu. Margi di hadapan Allah rekep deng-deng papak sarua. Teu aya Gatot Kaca pangkatna panglima, teu aya Sidawala teu RT acan. Sarua di hadapan anjeunna. Buktikeun tau, buktikeun. Ngadahar uyah anjeun. Seluruh tamtama kumaha? Asin. Sarua jeung kuring asin. Dawa bedana. Istilah jadi Lamun agan nuang gula, amis. Sarua jeung kuring. Itu kepikiran dari kau. mau jauh kena Kang. Nyoon siapa sekalinya doa ilham pesantren aja teh. Nanti ketinggali. Puasa tara aja teh, tara ketempo. Malah geningan jeung aing masa bulan puasa teh ku aing diajak dahar teh daek nih. bari nyumput di goa. Saha teh nu awas teh? Hah? Narek di aku ku anjeun. Iya. Apa riwayatna? Kumaha? Dina nalika Adam keur ngajepepeng. Adam teh cicing. Cing nama apa? Oh, Adam tukang cukur ya. Lain. Eta mah Adom atuh. Adom sutisna. Dina nalika Adam keur ngajepepeng, nu ngajepepeng naon? Naon? Wujud. Keur ngajepepeng. Para malaikat di piwarang sujud. Iya. Hei malaikat, sujud tak ka Adam. Berak. Malaikat teh sararujud ka Adam. Iya. Aya hiji nu teu sujud. Oh, setan, iblis, lain. Ya, malaikat. Pan kuring teh nyarita teh kitu, hei para malaikat, Berarti malaikat. sarujud. Aya hiji malaikat nu teu sujud. Kulantaran eta hiji malaikat teu sujud, nya meunang tegoran ablasa, bedegong. Oh, jadi iblis teh bedegong artinya teh. Tabarangna eta mana ulah mitos.
darah mikiran ka baheula iya lamun mikiran ka baheula ai Adam diciptakeunana ku Allah manusia marmot atau jin ya manusia benar iya yakin ari anjeun marmot manusia enggak saya ka anjeun eta wujud anjeun teh aya nu sarujud saha diantarana awas denge rasa nu awas ame usik malik iya tapi rasakeun dina wujud anjeun aya nu teu sujud ka anjeun naon hawa nafsu deh ese dikanalianana lamun dituturkeun ku anjeun eta hawa nafsu kaituna bakal terkutuk jiwa anjeun ieu Kang Asep Albaah walah tak urang teh wujud urang teh eta teh miniatur ti anjeunna nah nuduh kanu jauh nah nyawang kanu anggang jeung nah sagala diaku ku anjeun lah eling dola terus istighfar kayaknya ulah hareup teuing dola aing anu sepor jantung nu dola nepi ka ngandeukeun Braja Musti Braja Kalpalamatan dan Tawisesa eta teh hartina Gatot Kaca mah naon-naon teu daya teu upaya rokrak anjeun teh waduh biji asli nabi ngajungkal dah naon merek dipika sombong ku anjeun naon merek diaku ku anjeun geuning buktina mah rokrak naon udah lebih bangga syariatna Gatot Kaca jeung Dawala sarua pada sakotak ya eta kadang-kadang Dawala pangluhurna benar kan di mana ku kidalang geus digolerkeun sami dina kotak aja dong teu kaya cekurang Jawa mah manusia ora anak kagablek eueuh kaboga goblok mun dicampur aduk kitu bahasa ya artinya eueuh kaboga bekangnya manusia itu ora tidak punya apa-apa ora anak kagablek luar biasa Dawala hah luar biasa dek ilmu naon ka anjeunna jeung naon nu rek di aku iya diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan atuh kumaha ya kaula ya perintah ya jalankeun biasa we jalankeun parentah teh naon pikeun nyapat anjeun dideheuskeun ka Batara tak geuning nah abad nyencang dek nenggelan kuring sakitu nu butuh teh nah kinten kita kerasa lamun ada digiringkeun dihaturkeun ka Batara siap doh pada dihadapkeun ka saha Kang mun tita tadi pirasa aing kitu mah tegang urang teu kapikiran tadi eta Gatot Kaca kan ya ilmu ti abdi teh si Dawala teh ari denget teh teu pira kalimana teh iwa peye nasi jagung aduh naon teh artina ting naon sudah tua sudah nenek tetap disanjung aduh make segala sudah tua tetap nyandung terus tunjuk ngurus tunyung euy upami kersa mah wayahna atuh ayeuna di haturanan siap Kresna Baladewa anu nganti sumpina Gatot Kaca wah jagakeun sadaya-daya bawa ka dita si belajar
bawa kali kurang ajar kisik baik. Tenang Raka Prabu, tenang. Cali kasep. Diuk ju. Bawa kan itu si burung deh. Ya beri orang ada. Semak kapihatur kula nuhun lah. Diuk. Gening ieu teh. Diuk. Tenang Raka Prabu, tenang. Paparah heula tuh. Diirik siapa ini? Gede hulu. Geus gablek naon sia teh? Udang kan. Tenang Raka Prabu, tenang. Tong diogo, tong jeung mobilnya begitu. Abong anak jelema sangsara sia. Eta teh tidak ngalamun jauh teuing. Teu boga etika. Stres ya teh. Bisa jadi. Modaran bae. Punten atuh kapengkeran. Ieu pula. Semak kapihatur ieu. Diupot. Ieu deui Bapak Mamat. Kamu ing. Modaran bae duana. Gara-gara sia. Calik. Cing. Diokeakan. Di mana benangna ieu teh? Parantos hampir bade ka kampung Medang Kamuwung, desa Medang Kamulian. Wah, Bae dituun buah dua bulan. eta teh bisa jadi Hampir ka Indramayu. Tadinya mah cenah nyimpang heula ka Anggada. lain. Nyawa dia omongkeun we yakin mah. Kan bahaya. Dawa lah abdi lah. Podara teh surajan. Ke Raka Prabu tenang. Lah, ulah dibawa nyari tatuman. Geus sidik salah. Da bawa ngartieun dibawa kana hukum bagi jalma kitu mah. Wah, buta hukum. Bawa si Dawala. Tadi tahap ka hiji juragan Gatot Kaca geus aing cager ayeuna ieu. Jantung. Buburatna mah. Teu teu peureureuh jantung teh ratu. Lir nu tutunggulan. Cager-cager saya datang piring. Dia putih. Dawala abdi Gusti. Lain selenting deui, lain beja deui. Wah. Tapi kasaksian. Geus ebre. Yen bade waktu minta izin pikeun Bapak ka sawarga ka Pandawa. Sumuhun. Aya saha dinya? Katingal salira ge aya sareng Gusti Prabu Baladewa. Aya ajen maneh minta izin ka kaula? Duh, eta. Da salira mah sanes urang Amar tapan urang negara Duarwati. Gusti Baladewa urang negara Manura. Da abdi mah da karaja abdi. Dikawit Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat ku abdi dipapai birokrasi biasa. Da abdi mah prosedur nu diangge. Apaan maneh teh rek ieu teh ka sawarga? Sumuhun. Dewa teh mersayakeun ka kaula anu ngawasa dunya teh Kresna.
tugas mah tugas saya aktifkan ngarengsikeun pasokan alam dunya teh kresna naon tugasna pikeun ngarengsikeun alam dunya mana itu nah ieu dunya teh disebat rengsek ku ayana salira jauh kareng da seueur keneh teh negara-negara nu perang ti negara ka negara jauh kareng seueur keneh negara jeung negara perang gitu sobi kali abdi nanya ke negara mana itu nu diamankeun teh nya ya alam dunya tong boro alam dunya nu gede eta dunya anjeun geus riweuh riweuhna geuning kasinggung ku ayeuna kuring na marukana raos kitu manah kitu amankeun heula dina diri sorangan amankeun heula hate kunaon teu jadi jelema hampuraan bener tangteremkeun heula ka mana kumaha sasara baik-baik jeung abdi sok mari kita berdiskusi anjir aya kitu Kang Batara Kresna teh aduh leuwih ti advokat belgu wah babaturan lagi Adnan Buyung Nasution murukan teh Kopi Anan Ruhut Sitompul gelar lagi Batara Opik opik waduh geuning buktina anjeun geus teu aman eta dirina nah abad kasinggung ku si Dawala pinter naonana ieu bahaya di dia lamun ieu negara dipimpin ku nu palinter bener sabab ari ilmu teh ngansikna dina otak mun otak ngancikan ilmu urang bakal pinter geus pinter bakal enteng usahana loba hasilna ngan gede dosana sabab gede dosa teh nu pinter mah da usahana kanu bodoh da kanu pinter deui mamadaekeun barengan atuh ku iman ari iman ngancikna dina ati mun ati geus kancikan iman urang bakal bener geus bener bakal enteng ibadahna loba amalna jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngandalian hawa nafsu aya nafsu dina akal jeung elingan di mana akal elingan geus kancikan nafsu urang bakal salah geus salah bakal enteng cilakana jeung loba kahayangna dah eta nah anu pinter teh kitu dah dola modal syawai jelema ampang lu yo iya eueuh sugan hiji nu hiji hei Baladewa coba itu Allah astagfirullahaladzim Dawala eling si Dawala kapaureun ka dinya mah cing ulah kalagungan cicing sia kabeh na memang na hak asasi kuring salaku manusia terek diukur ku tungtung sapatu sia dumeh raja coba itu si urang ajar dumeh kanu leutik mata pedas ya abina-bina teu neuleuh teuing bencak tapi lolong aja dumeh sampean harung gampung dibeakeun ku sorangan hampang leungeun barang asal hampang leungeun teteungeul barang asal jadi jelema teh rasa adat-adatan teh leuleus sia wah eta geus kitu makara leuleus Baladewa Gusti Batara bade leuleus kepot aya kasieun Kang tenang heula tenang teu bisa tenang lebih ka kitu tong pipiluan rek dileulesan ulah Walau boga ngaran itu boga ngaran aya atoh aya sieun aing kumaha mun aya nu cobaan aya kejadian kitu jo peceng hul teh dina hate dieu waduh bener tuwas cepot Dawala abdi cagerkeun deui lanceuk kaula nah saha nu nyiksa saha cing abdi atawa saha nah memang na diteungel ku abdi
bieu pan kadege ku kalau aja nyebut lulus abdi mah nyebut lulus itu FSMR nah jujur ali itu keur sageurkeun aing kapan boga pusaka kemang cangkok wija kusuma teh Raka Prabu Doh. waras tu makani jati-jati tu makani wala surya kemang cangkok wijaya kusuma kemang cangkok wijaya damang Dah, begini. Nah, nah sia teu mati saas. dawala teu mati doh kana nanyakeun ka abdi Benar. mun paminaroskeun ka abdi pangna teu mati nah atuh teu matuh da jiwa anjeun teh motah sabenerna ieu lagu mengeduh Sewa odaman. geus eueuh nya ayeuna mah geus eueuh harodaman segala lencarnya Ya, jimat-jimat teh. da eta atuh da hate na kalalotor Benar. hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese akibat kaponengan deui teh Desa iman. Dola lah cageurkeun aing nah saha nu ngaleuleskeun da abdi ge teu di tengah hajan teu kitu da teh mah kapancing ku anjeun jauh kurunyung we kitu da sarua meureun eta-eta keneh kitu ngan anjeun mah meureun kupur Benar. naon kupur artina kupur teh tertutup jiwa anjeun kasucianana Loba poek. oh gitu Gatot Kaca laulan pasti anjeun ngalaman kieu tadinya leres pisan gua mun aya juragan Gatot Kaca mah ku abdi teu perjanten ka abdi kan teu bade nyebian Alhamdulillah mina tong Ayah, bener. lumayan aing aya hargaan aing Ayah, ini nama masa etik gue. kan bade lulus moal kan ieu bade sanggup goreng mana Ceng banget. Badai jago goreng. nya atuh urang meredih we kan damang agan wis bener Audio Raka Prabu direct bereskeun balik by aing balik Nesa Family. Ayah kakak. bayar heula hutang euy Gatot Kaca nyikah ti tempat gua nikah halik bot bade dilulusan ku abdi nyingkah maneh Nyingkah. bilih bade dilulusan nyingkah bilih bade sok buktikeun nya ante teh agak tega lara tega pati tega tinggalikeun isuk Naon isuk teh. isuk di Brebes tinggalikeun Rek demonstrasi bahkan. alah ampun Sang Nalendra Prabu Batra Kresna Doh, iya ge. anu jadi kasinggungna teh di payunan Gatot Kaca Doh, leres. lajeng meremkeun socana Iya ge. ngawatek Aji Triwikrama awakna ngageungan sagede gunung anakan Doh, sirahna mapakan mega iya ge. socan nyorot nandingan Surya Kembar den nerahingkang ngawatek Aji Triwikrama ngawatek Aji Triwikrama watek Aji tanar-tanar nepi kaki itu nafsu alah dulu Dora Doh.
nikah dong goblok si dijajak hayang dijejak ya teh wah teu mejrel cicing anjir eta awak deui ju muing itu sirahna dulu oh itu bukna kadupak angin liriabat maka alah anjir bulu kelekna dulu ju wah ya gitu-gitu teh mah alah anjir ya naon kan inung sukuna sagede jublak wah inung suku teh oh hayangnya hotai na sagede kumaha jika nama sadesa karungkupan tak kutai ieu sekali sia hayangnya ho bongan teh nawaran ka aing sekali modal teh serweun ka alah busiat na teh gor teh pinuh katenyo ieu aing katinggal ngagedeannya mohon tadina aing dihanapeun tangka kainu jarangotan heuh mohon ayeuna mah eta tangka kainu jarangotan teh ngan ukur samet mumuncangan aing jangkungna nya ya mohon dek kumaha si ayeuna cicing cicing dinya apaan tadi oge asa ulah nanaon mau adina naon bisa so teh hirup jelema dina naon lamun sok nanaon apaan teh naon-naon tadi oge asa bersih da salira anu kakenaan ku naon-naon mah teh nya bongan teu lupa da hak anjeun salaku manusia teh diculkeun sidik ti dituna oge manusia mah sidik tabligh amanah patona nafsuna mutmainah rodiah mardiah kamilah nyaahan dedehan welasan asihan hampuraan nah aya batara kitu patut mana manusiana da eta mah kurunyungna tina nafsu kikituan teh aing sakieu gedena teh sieun gede napakeneh dina taneuh dina jagat napakeneh dina bumi hartina gede keneh bumi gede keneh ieu pratala sedangkan ieu bumi numutkeun ilmu abus kana otak kuring tuh geuning komo anjeun teh siti kukuna bener nah naon kasieun anjeun hiji naon sieun coplok iman coplok takwa kanu kagungan anjeun jeung kuring hidawala ya ang hidawala siapa mendegan jeung aing naon sapamandegan eueuh kasieun eueuh aing mah eueuh deui kasieun teh kabagian sangu ipis kana imanda tuh ampun teu sieun ku aing dirawu dicekal ku leungeun sabeula empek bade kumaha-kumaha oge olah pasrah nganda tetep bakal beda lain hartina teh anjeun menuturkeun nafsu kuring mah lain dina jalur sabelah sing sok hayangnya adukeun panyungkun anjeun jeung keyakinan sing adakeun dek nyamat dedemit sok dedemit mana samat karuhun nanti sok adukeun jeung aing nangtang anjeun lain nangtang sok adukeun ku anjeun jeung kuring pikeun ngabuktikeun keyakinan kalah beuki jero sia ngomong teh nangtang ka karuhun nangtang ka dedemit barakasakan genderewo apa ditunggalkeun ku aing ditunggalkeun kumaha la ilaha illallah eueuh deui kabeh ge anjeunna wungkul boh hade boh gorengna dek saha nu ngalewihan eta barang berai teh di awang-awang katingali dawala aya hiji nur anu beda cahaya eces jentre pertelang emang bolet
nyaetaku Indra kagenep kabasana yen dina wujud dawala ayat cahaya nu luar biasa. Wah. Nah, kempes. Ngaretikan deui. Leus. Naon Aing maneh kita tadi leulus we. leulesan saha tuh? Leulus teh kabagian we itu. Ingat teh kana kejo. Kana hakaneun wae si eta mah da. Dawala abdi kulan luar biasa. Doh. Salajengna bade kumaha ayeuna? Pek. Gula rek lalajo. Lain si lain ilmu ti mana teh? Duka teuing atuh sakitu Allah. Kakak sa? Wah, Tuturkeun wa. Kumaha? Tuturkeun. Sok tutur. Sak gogo. Si piomong. bios atuh. Mangga. Leulus. Gitu we lulus ya. Lah. Ini sok lah. Kumane. Sok aing nu tarikna. Leulus. Aduh. Pot ulah heuri pot. Merukana kumaha? Naon ieu teh? Nah atuh meni. Geus Geus karunya. damang agan. Leulus. Teuing sia. Alah. Ya mah. Dek milu ka sawarga. Ai ka hardi kieu mah milu ai. Oh, geus ada cang eta mah. Hayang ngilu ke cang urang. Ai si lain hayang naon ka sawarga teh tingali di lemur. Sakola-sakola SD Bararocor kuring teh hayang yeun sakola-sakola. Hayang nyeun Ieu negara teh negara agraris. bener. Nah, tingkat kemiskinan menipang lobana, sumber daya alam teh geus komplit, kantun sumber daya manusia yang berkualitas. Eta teh hayang nyeun sarana we sareng Hayang nyeun puskesmas, rawat inap, karawatina. hayang make askes Aduh, ka masyarakat teh. boga asuransi urang Nu teu mampu gratis, gratis. jalan-jalan ulah aya nu renjul kudu geus aralus. Hayang di pendidikan ongkoh segala rupana kuring terek nyeun pasantren ongkoh. Hayang nyeun meja pingpong ongkoh. Nya sakalian aing panyieunkeun naon urek. Ulah kaliwat urek. Lah ada tepira tuh urang mah. Jeung dewek teh panyieunkeun kios. Ek dagang pulsa urang. Oh, Hayang dagang pulsa tuh. mudah-mudahan we. Kana Masih lamun hasil aing jadi hayang mio, do hayang HP. hayang HP, hayang pulpen anu bisa nulis ku sorangan. Hayang kompor gas. Hayang kompor gas, Oh, anu ngareneng tilu. hayang apartemen. Aduh, mun muruduh ka hayang Om. Jeung hayang baso. Basona bulat seperti bola pingpong. Aduh, pira baso atuh. Ayo urang init ka sawarga manilok ka siap urang. Sakitu pintonan wengi ieu mugia janten kenangan anu ngaraos dina mana.